mana? Lain emak, itu maksudnya pangojegan itu tuh suluh, tuh tukang ngojek masih Alpi di ditu. Oh, ngojek suluh, ada di aku tanah ke mana, Mak? Heeh, tah kadinya tah, ai mah emak ka dapurkeun. Oh, siap mah gampang. Tapi mah ari ngojek mah da kudu make ieu, Mak. Heeh. Ya. Ya buruhna ya. Da deket ieu lah kadinya. Oh, Mak. Geus lah bae lah ari saeutik mah. Oh, orang di bawah heula nya. Heeh, Cung. Ieu kitu suluhna. Anjir, ieu mah suluhna ge loba kieu coba. Di ongkosan ukur 20.000 lah najis teuing urang mah ka jeneng tetulus ah. Aduh, tapi kumaha nya ada urang butuh ieu teh duit Tapi mun numprak ge mah hoream teuing Tah, si Panglima. Panglima. Adia. Aya naon Mang Ugi? Aya naon Mang? Yeuh Panglima, bisi maneh butuh duit si emak kerenyangan jalma. Tuh jangan akutan suluh. Ayeuna mah kieu, bisi yang diakutan ayeuna ensek, yang dipenta duit nanti heula ensek. Oh, kitu Mang Ugi. Urang menekan heula dipenta duitna, si mana di mana? Oh, heueuh meunikeun dipenta duit nanti heula. Tuh aya si mana mah ditu di mana? Jiga ka ditu. Oh, heula tuh Mang Ugi. Urang kasih mahalanya, atur nuhun infona. Langsung sami-sami urang teh heula ka ditu nya. Oh, bye. Bye. Lebok si Panglima. Mak, heula lah duitna, kayak kurang diangkutan. Ih, duit naon tuh? Lah, mah masuk pura-pura teh apa? Kan mate keur butuh pagawe jeung muatan suluh. Ah, nah ada urang mah geus nita ka si Ugi ngakutan ke kana motor. Yei, aing kan urang gen informasi nanti si Mang Ugi. Nah, ada geus muruhan ka si Ugi. Nah, geuningan ditembakkeun deui kitu ku si Ugi ka maneh Panglima. Ih, da urang mah teh apa mah urang gen si Mang Ugi ka di ditu. Mate cenah butuh pagawe jeung ngakutan suluh. Geus lah, mana duitna? Har. Nah, ieu kieu ya Panglima. Tadi teh mate nita ka Mang Ugi teh geus dibere ongkos ojekna 20.000. Nah, maneh minta deui ka urang. Geuning kalah lieur urang mah ah. Ih, da urang mah teh nyao. Lah sok buru aik gawean mah. Pugu orang egar pusing kemikiran si Ugi. Suluh eueuh geuningan. Sia deui nambah kabutuh hayang digaplok ieu ya. Ih, nah urang aik digaplok ku sendal butut. Sia deui ngeuseun butut bae teh. Si Panglima ka mana ieu hujan-hujan kieu can aya balik. Tah, soalna mah atawa dibalong ke ngarojai kitu. Cik tong telepon ah. Astagfirullahaladzim. Panglima, Kumaha mah? anjat sia kehet geus burit. Jalan mah kabok yeuh urang latihan. Latihan naon tuh? Iya mah ya kerawatan sepedaan dina cai. Astagfirullahaladzim. Anjat sia. Jadi pemain sirkus kumaha?